A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, masih diberi oleh Allah nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam. Alhamdulillah masih kenanya kelpaguh agama Islam. Mudah-mudahan sing saterasna, sing ditetapkeun dina keimanan keislaman, sing pageuh iman Islam urang sadayana, sing ningkat derajat iman Islam urang sadayana, sing kagembol ka akhirat, sing kacandak ka akhirat, sing kabantun ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Surat An-Nisa. Surat An-Nisa ayat 58. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Innallaha, sesungguhnya Allah, ya'murukum adalah memerintahkan Allah, memerintah Allah kepada kalian, ang tu'addu, akan mengembalikan kalian atau melaksanakan kalian, al amanati, akan amanat-amanat. Aima, yani perkara, utumina, yang diamanatkan, apa alaihi, itu perkara, minal huquqi, yakni beberapa hak, ila ahliha, kepada yang mempunyainya itu amanat. Nazalat, turun ini ayat, lamma akhadha, ketika mengambil Aliun, siapa Aliun? Imam Ali radhiyallahu anhu, miftahal Ka'bati, akan kunci Ka'bah, min Utsman bin Talhah al-Hajabi, dari Utsman bin Talhah al-Hajabi. Saat itu Utsman ini belum masuk Islam. Sadiniha, yakni juru kuncinya itu Ka'bah. Qasran, dengan memaksa, mengambilnya dengan dipaksa oleh Imam Ali radhiyallahu anhu. Lamma qadima, ketika telah datang siapa? Nabiyu, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makkah, ke kota Makkah al-Mukarramah. Amal Fathi, pada tahun kemenangan kota Mekah, yakni tahun ke-8 dari hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mana'ahu, dan tidak memberi itu Utsman akan itu kunci. Wa qala, dan berkata itu Utsman, lau alimtu, perkataannya, jika aku tahu, annahu, akan sesungguhnya itu yang meminta itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah adalah utusan Allah, lam amna'hu, maka tidak akan mencegah aku kepada akan itu kunci. Artinya pasti akan aku berikan, karena aku nggak tahu bahwa yang meminta itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara, maka memerintahkan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biraddihi, akan mengembalikan itu kunci, ilaihi, kepada itu Utsman, karena dia adalah juru kunci Ka'bah, maka oleh Nabi diperintahkan untuk dikembalikan kembali itu kunci. Biraddi ilaihi wa qala, dan berkata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada itu Utsman, haka, peganglah oleh kamu ini kunci, khalidatan, selama-lamanya,
dipegang oleh kamu selama-lamanya. Talidatan, turun temurun. Ini kunci harus dipegang oleh kamu. Nanti kamu mati dipegang keluar anak kamu terus turun temurun. Fa'ajaba, maka merasa heran ini Utsman min dzalika, dari itu kejadian. Faqara'a, maka membacakan lahu kepada itu Utsman, siapa Ali, Imam Ali radhiyallahu anhu, al ayata, akan ini ayat. Dibacakanlah oleh Imam Ali ayat ini. Ayat apa? Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ketika telah dibacakan ayat ini kepada Utsman, fa aslama, saat itu Utsman langsung masuk agama memeluk agama Islam karena indah. Ya, agama Islam itu agama yang indah, mengajarkan keindahan, mengajarkan kasih sayang, bukan mengajarkan saling membenci. Islam itu bukan mengajarkan saling bermusuhan, itu bukan ajaran Islam. Justru ajaran Islam itu mengajarkan untuk saling menyayangi, saling menghormati, ya, saling memperhatikan. Jadi Islam itu indah. Kalau kita umat Islam, kita lakukan ajaran Islam, mereka orang-orang non-muslim akan tertarik untuk masuk Islam. Ini kadang-kadang orang Islamnya oknum. Ongko dia ngaku Islam tapi ajaran Islamnya itu dilaksanakan. Ongko Islam tapi gawe ngawadul. Ayo ngawadul perintah Islam, larangan Islam. Larangan. Ongko Islam tapi maling. Ongko Islam tapi nipu. Ongko Islam, jelma Islam tapi ngurangan timbangan. Ongko jelma Islam tapi goreng kabatur. Padahal lain ajaran Islam. Jadi lamun urang jelma Islam dilaksanakan perintah Islam, pasti dah jelma-jelma non muslim kabita atau hara yang lebat karena agama karena Islam ini mengajarkan keindahan, mengajarkan kasih sayang, mengajarkan menghargai, saling menghargai, saling membantu. Itulah ajaran Islam. Nah, kadang-kadang kita ini umat Islam, tapi kadang-kadang kita tidak memakai cara Islam. Islam tidak mengajarkan untuk mencaci maki. Islam tidak mengajarkan untuk menghina orang lain. Tidak, itu bukan ajaran Islam. Nah, ini kadang-kadang kita sendiri yang salah. Engkau ngaku Islam, tapi ajaran Islam kadang-kadang piraku Islam gitu cenah. Tuh nate. Nu tadi narek resep ka Islam teh jadi ngewa gara-gara kalakuan urang nu teu bener. Janji padahal sulaya wae. Piraku jelema Islam gitu. Da gara-gara urang tah. Lamun urang akhlakna hade, di dalam Islam dilarang untuk ingkar janji. Di dalam Islam dilarang untuk khianat terhadap amanat. Kalau kita laksanakan itu semua, orang-orang, jangankan orang-orang Islam sendiri, orang non muslim akan sayang kepada kita, akan tertarik, akan kagum kepada kita, seperti kagumnya Sayyidina Utsman bin Tolha. Beliau kagum. Ini Imam Ali meminta kuncinya itu dengan memaksa dengan dibaksa karena Nabi ingin masuk ke dalam Ka'bah. Tapi kok ini luar biasa, sudah dipaksa lalu diberikan lagi itu kunci. Padahal ini orang kafir. Tuh, kajelma kafir ge aya tata krama. Ya, diajarkan tata krama, sopan santun, saling menghargai, itulah ajaran Islam. Mata ajaran Islam lamun ku urang dilaksanakeun, hirup teh berkah, bahagia hirup teh. Bahagia lamun dilaksanakan, udah ieu mah ditinggalkeun wae. Hayang bahagia tapi teu ngagugu karena perintah agama, rek bahagia kumaha hirupna. Perintah Allah teu digugu, larangan Allah dikeureuyeun, rek bahagia kumaha hirupna. Seluruh perintah Allah akan
bahagiakan. Jujur perintah siapa? Allah, perintah Islam. Sifat jujur itu. Oh, kurang resep kanu jujur, resep kanu gede wadul. Oh, baru orang tukang wadul ge resep kanu jujur. Hah? Komo anu jujur. Ini kadang-kadang kita sendiri yang salah. Ya. Ongko jelma Islam tapi akhlakna kalakuanna lain kalakuan jelma Islam. Ya, itu hati-hati kita ya. Usahakan kita umat Islam ini harus berperilaku Islam. Muslim, bagaimana muslim? Seorang muslim itu seperti apa? Dan kita harus tahu tugas kita seorang muslim. Hukukul muslim, ya. Hak-hak kewajiban sesama muslim itu ada. Dijelaskan oleh Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Contoh, ketika kita bertemu dengan orang yang enggak baik. Eta tatona ti luhur nepi ka handap. Beungeutna, ceulina, irungna, biwirna kabeh tatoan. Kumaha ta urang mandang ka eta jelema? Hah, kade. Tong wah ahli neraka ulah. Dina hate Gusti, mugi Gusti ngahapunten abdi jeung ngahapunten eta dulur abdi. Kitu. Ulah dihina. Wah saya mah sampah ahli neraka teu kengeng. Justru kurang didoakeun. Antingna ti luhur nepi ka handap. Irungna, biwirna segala rupa naon deui halisna di antingan. Kumaha urang pangideung kitu hina ulah dihina ngadoa ya Allah mugi Gusti maparin hidayah ka abdi sareng ka anjeunna kan kitu. Lain dihina si ahli neraka sia mah ka sawarga ulah. Teu kengeng kitu. Leres. Contoh itu contoh. Ketika kita bertemu dengan orang yang kelihatan zahirnya dia ini orang yang telah melakukan pelanggaran. Contoh make anting, lalaki makean teu kengeng lalaki mah beda jeung awewe nya. Benten jeung awe lalaki make anting nya, terus maklina irung, candina biwir, minangkana. Orang kita bertemu dengan orang seperti itu kelihatannya dia itu orang yang melanggar, tetap hati kita mendoakan mereka. Jangan kita hina. Ya, jangan kita belum tentu dia itu matinya hina. Urangnya cantang tuh mautna mulia. Ya, cantang tuh orang sahanuh pasti husnul khotimah tapal. Maka ketika kita bertemu seperti itu, doakan di dalam hati kita, ya Allah, mudah-mudahan mereka mendapatkan hidayah dan kami pun mendapat hidayah ya Allah. Gitu. Tinggal di jelema nutupan aurat lain dihina, ngadoakeun. Bejaan bisi teu apaleun hukum nutupan aurat. Bisi teu apaleun bab aurat. Wartosan cara memberitahunya dengan baik. Ya, dengan berdua, ayo sini kita ngopi. Nah, bagaimana kamu agama apa? Islam. Oh, saya Islam. Tahu kamu aturan Islam enggak? Dalam berpakaian? Oh, aku enggak tahu. Oh, begini gitu kuduna. Lain ku orang jauh diponis eta teh ulah. Dengan cara yang baik. Itu ya. Dakwah itu dengan cara yang baik. Mungkin mereka tidak menutup aurat karena tidak tahu. Ketika mereka diberitahu, mereka sadar, akhirnya mereka bertaubat. Nah, ini terjadi. Utsman bin Thalha ini kaget, kagum, luar biasa ini. Ya, di dalam Islam dia ngambil itu, Imam Ali ngambil apa? Kunci Ka'bah dengan memaksa, tapi dia kembalikan lagi. Ya, dia kembalikan lagi dengan lemah lembut. Mengembalikannya dengan lemah lembut, padahal awalnya dipaksa. Akhirnya fa'aslama, akhirnya masuk. Nah, ini berkah apa? Akhlak. Berkah akhlak yang baik. Ya, perbaiki akhlak kita ya. Jangan sampai akhlak kita nggak baik. Justru orang muslim akhlaknya harus lebih baik daripada non muslim. Non muslim berehan, muslim mah udah leuwih berehan, ulah tibalik. Non muslim berehan, ai jalma Islam kopet. Tibalik atuh. Ai agama Islam ditah kopet. Ngaharamkeun kopet.
ieu mah tibalik aya non muslim berehan ai muslimna kok salah urang teu ngalaksanakan perintah Allah. Hartos kuduna nalika aya non muslim berehan urang kudu leuwih berehan gitu. Nu pantes berehan teh muslim non muslim atuh. Nalika urang panggih aya non muslim nyaahan sia tah urang jelema Islam kudu leuwih nyaahan tibatan non muslim kuduna kitu. Hartos ketika kita melihat ada non muslim jujur, maka kita muslim harus lebih jujur daripada non muslim. Harus seperti itu orang Islam itu. Ketika kita melihat non muslim menghargai orang lain, kita orang muslim harus lebih menghargai kepada orang lain. Harus seperti itu. Ulah tibalik. Engkau ngaku muslim, gawe nipu. Ai non muslimna jujur kumaha tibalik atuh. Nah, iya akhirnya mereka orang-orang non muslim tidak menghargai kita orang muslim. Kenapa? Karena kitanya orang muslim tidak menghargai ajaran Islam. Gara-gara urangna tuh dah teu ngalaksanakeun perintah Islam, akhirnya orang tadi hargaan kunon muslim. Coba kalau kita hidupnya baik, akhlaknya, tutur katanya baik, ya itu jujur, mereka pasti akan tertarik. Luar biasa. Seperti apa kejadian Tolhah bin Utsman bin Tolhah, sampai terkagum-kagum ini Utsman bin Tolhah. Luar biasa ini ajaran Islam, padahal dia itu memaksa kepada saya untuk mengambil kunci tersebut, tapi ketika mengembalikannya dengan lemah lembut, dengan kasih sayang, luar biasa. Teu sugan dibalangkeun carekan teu. Masya Allah. Saat itulah beliau lalu masuk agama Islam, diturunkan ayat ini. Fa aslama wa atahu inda mautih li akhihi. Ketika sudah dipegang dan dia berikan ketika akan meninggal kepada saudaranya yaitu Syaibah, maka kunci tersebut ada pada anak turunan Syaibah sampai hari kiamat. Jadi kunci Ka'bah al-Musyarrafah, ya Ka'bah yang kita menghadap Ka'bah ketika kita sholat. Ini Ka'bah ini batu. Bukan artinya ada Tuhan di dalam Ka'bah, bukan artinya Allah ada di dalam Ka'bah, bukan. Ya, bukan. Allah tidak bertempat. Kade bisa salah paham, gagal paham pangeran aya di Ka'bah. Pan mukhalafatul lil hawadisi. Beda jeung sakabeh anu anyar. Allah mah teu kakurung ku tempat. Nu kakurung ku tempat mah makhluk, ya. Tah Allah marentah kudu nyang hareup ka Ka'bah eta mah. Nyang hareup keur nyang hareup urang dina nalika salat kudu nyang hareup ka mana? Ka Ka'bah diparentah ku saha? Ku Allah sakitu we. Eta Ka'bah itu Ka'bah dari batu, tapi Ka'bah ini menjadi mulia, batu yang maka kita wajib memuliakan kepada Ka'bah. Ya, kenapa? Karena Ka'bahnya dimuliakan oleh Allah. Apa saja yang dimuliakan oleh Allah maka kita wajib memuliakannya. Rek batu, rek benda mati, rek benda hirup, rek jelema, rek sato, rek naon wae, di mana eta barang teh dimuliakeun ku Allah, urang wajib ngamulyakeun. Ka hartos teu? Wajib ngamulyakeun. Ketika Abrahah akan menghancurkan Ka'bah, Allah langsung yang turun tangan. Allah langsung turunkan azab kepada Abrahah dan pasukannya. Kenapa? Dia akan menghancurkan, menghina Ka'bah. Langsung Allah yang marah, yang murka. Cacak ngahina karena batu nu dimuliakeun ku Allah. Allah langsung bendu nurkeun azab. Komo lamun ngahina ka para wali-wali Allah. Komo lamun ngahina ka para nabi, para rasul Allah. Karas. Gitu ya. Jadi banyak dari sini pelajaran untuk kita, ya.
kita jadi orang baik, ya, jadi orang jujur, berakhlak yang baik, ya, jangan kalah oleh orang-orang di luar Islam. Mereka di luar Islam, ya, jujur, kita harus lebih jujur. Oh ya, lamun jujur mah batinna saeutik atuh. Nah, kade urang mah juga goreng sangka wae hirup teh. Kira-kira parentah Allah rek ngarugikeun urang moal. Parentah Allah kabeh nguntungkeun keur urang, eueuh nu ngarugikeun eueuh. Sadayana piwarangan Allah, sadayana matak nguntungkeun keur urang dunia akhirat asal bener we midamelna. Bener midamelna kabeh teu aya nu matak ngarugikeun parentah Allah mah. Tobat parentah saha? Allah. Rugi gitu orang tobat, nguntungkeun keur urang. Ikhlas ibadah parentah saha? Allah, nguntungkeun keur urang. Tawadu rendah hati nguntungkeun keur urang. Berehan nguntungkeun keur urang. Sadayana parentah Allah nguntungkeun keur ngan pedah parentah Allah mah teu akur jeung kahayang. Tadi teh aduh abdi lamun teu ngawadul mah meureun batinna saeutik. Duh, jo kana batih wae. Teu dipikiran halal jeung haramna. Marukanan kadaharan haram teh matak nguntungkeun. Marukanan kadaharan hasil haram matak nguntungkeun. Matak nyilakakeun. Akhirna urangna teu bager. Lajeng dituang ku anak-anak urang jadi baradagong ngalawan budakna. Pamajikan urang jadi teu bager. Da eta gara-gara aya tuangan anu haram matan tapi hasil tinu haram. Kade urang mah jelema Islam kudu beda jeung jelema kafir. Lamun jelema kafir pantes ukur mikiran gede jeung leutikna kauntungan. Yang pertama kalakuan jelema kafir. Urang mah lain, halal jeung haram eta patokan teh. Ieu teh halal teu kieu teh. Ieu teh bener teu ceuk syariat Islam teh. Eta jadi patokan teh. Ya, ke geus bener, oh berarti aya aturan nu sejenna deui. Aya adabanana. Wal ayatu wa in waradat ala sababin khasin fa umumuha mu'tabarun biqarinatil jam'i. Ayat ini meskipun datangnya kepada sebab yang khusus, tapi umumnya ini ayat diperhitungkan, dihitung-hitung dengan adanya dhamir jama', ya. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati. Amanat ini jama', ya. Amanat-amanat, ya. Kemudian i'lam annal amanati salasatu aqsam. Amanat terbagi 3 bagian. Berapa? Amanat terbagi berapa bagian? 3 bagian. Yang pertama, ibadatullahi, ibadah kepada Allah. Kita ini diwajibkan, diperintahkan untuk menyembah Allah. Ibadah kepada Allah, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Itu amanat dari Allah. Ketika kita meninggalkan perintah Allah, berarti kita tidak berarti apa? Khianat. Cek Allah salat, haroream Gusti. Cek Allah ngaji, aduh haroream Gusti, berarti khianat. Bisa berapa poe khianat? Sok we pikiran. Pikiran ku urang. Cek Allah kudu ngajauhan larangan Allah. Aya kalaka ngeureuyeun kana larangan Allah. Ninggalkeun parentah Allah bari teu aya udzur. Ngalakonan larangan Allah bari teu aya udzur. Maka orang tersebut adalah berkhianat. Jadi yang pertama ibadatullah bi ayyaf alal ma'murat wa yajtanibal manhiyat. Amanat yang pertama adalah ibadah kepada kade urangnya, urang sing ngagugu ka pangeran teh. Lamun ngagugu kana kahayang, ya, ngagugu ka Gusti Allah. Yang kedua, amanat itu ni'amuhu, kenikmatan Allah. Kade boga duit, nikmat.
eta teh amanat ti Allah kade lain nu urang tong abong-abong duit nu kuring menang neangan kuring kumaha kuring we daden kitu tetep kudu akur jeung parentah Allah ya henteu kumaha bisa teu bisa kumaha urang kumaha kahayang urang dibere nikmat teh kenikmatan Allah yang Allah berikan kepada kita adalah itu contoh pendengaran ini amanat dari Allah. Ulah segala didengekeun muharam didengekeun berarti teh amanat teh kedahna anu lebat kana cepil urang teh anu sae anu manfaat ya kenapa karena diantara saluran yang masuk ke dalam hati itu dua satu mata kedua telinga kalau yang masuk ke mata ini yang baik yang masuk ke telinga yang baik hatinya menjadi baik gitu namun nu bersih nu ditinggali ke urang nu bersih dengekeun ke urang bersih asup kana hatena tapi lamun nu kotor asupna kana soca urang nu kotor asupna kana siling asup kana hatena jadi kotor tah jaga dua ieu teh mata jeung ceuli tong sagala ditingali perkara nu jadi sabab caangna hate nu jadi sebab bersihna hate ningali Quran ningali jalmi-jalmi soleh bari cinta bari ta'zim hormat kanu saroleh ningali para ulama para habaib nu marulia bari barengan ku cinta hormat ka para ulama ningali para ulama teh aya hargaan baru kana aya hargaan beda asa ulama nu nyaan nu istiqomah ya anu wa nadruka ya itu diantaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man nadhara ila wajhil alim fa fariha biha nadratan fa fariha biha khalaqallah min tilkan nadrati malakan yastaghfir lahu ila yaumil qiyamah beda ningali kaajengan jeung ningali kanu tukang doraka mah beda ningali artis jeung nyede ulah beda tuh lamun urang ningali artis we muka-muka orat beuki poek we hate teh poek kotor tuh geus kotor teuas hatena bedegong hatena gara-gara ningali nu haram nalika mata urang dipake ningali nu haram ngotoran hate di mana kotor hate poek hate teh di mana poek hatena teu betah ibadah hayangna teh ngaguka hayang we hirupna teh eta gara-gara matana teu dijaga. Orang yang melihat siapa orang melihat muka seorang ulama jadi tanamkan dalam hati kita husnudzon apa baik sangka aja sudah jangan suudzon hidup ini jangan suudzon. Kalau ada ulama kita tatap mukanya dengan penuh penghormatan dengan penuh kasih sayang dengan penuh adab terhadap ulama tersebut. Man nadhara ila wajhil alim, siapa orang yang melihat muka seorang alim, nadratan satu tatapan sareret ningali ulama, fa fariha biha nadratan fa fariha biha, dia gembira ketemu dengan ulama lain jeung artis atoh panggih jeung artis mah atoh wah eta nya teu diondange datang datang artis mah makaning artisna nu geus tenar dina TV teh geus viral wah eta di baroro inna lillahi inna ilaihi urang teh nya lepat wae hirup teh kade jalma Islam salah deui wae hirup teh nu kudu ditinggali teh para ulama lain artis ya lain tukang-tukang doraka ku urang ditinggali lain nu ditinggal teh saha di kampung urang aya ajengan sok sumpingan ngariung jeung para ulama ya tugas kita husnudzon baik sangka dia itu orang baik dia itu orang soleh kitu urang mah kabatur kudu
ngan urangna ye ajenganna ustadna tong rumasa abdi jalmi ajengan abdi ulama ulah urang nama ngatos urang nama ulah kitu sing boga rasa Gusti abdi ti jelema bobolokot ceuk batur ajengan ceuk batur ustad Gusti jauh abdi teh kitu urangna ngan batur urang ningali ka ulama sing sae sangka alus sangka alus sakate ibadah amal soleh husnudzon teh amal soleh panggih jeung ustad kiai ulama habib inunya urang saya saking ieu jalmi mulia gaduh ilmu aya ilmu dina awakna dina hatena aya ilmu Allah aya ilmu rasul dina hatena kitu kuduna teh alus baik ulah goreng sangka keur mah urang teh goreng tuluy goreng sang bagi goreng ya man nadzara ila wajil alimi nadratan fa fariha biha khalaqallah min tilkan nadrah malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah maka Allah ciptakan dari satu kedipan matanya satu malaikat yang tugasnya itu malaikat memohonkan ampun untuk orang tersebut sampai hari kiamat tuh ningali ulama mah yang lain liburan teh dibawa ke kebun binatang bilih terkena sarang monyet yuk jangan tah ieu teh monyet ieu teh gajah ieu teh buaya ya Allah lain dibawa ka ulama ka jelema soleh minta doana ieu mah lain diwaukeun jeung monyet diwaukeun jeung maung ini ada dorakan tuh kan naon si untungna itu dah bisa ngarti nu kala itu tapi lamun dipendakeun jeung jalma soleh ya ditepangkeun jeung para jadi kauntungan keur murang kalih urang ya kitu tah eta sakiceup ayeuna lamun urang ngariung jeung ulama sajam sabaraha kiceup makanya sakiceupeuna teh nyiptakeun hiji malaikat Allah matak urang sing minang panggih jeung ulama teh panggih jeung ajengan teh sing minang ngadah naon ngadah menang hampura itu Allah nyiptakeun tina sareret hiji malaikat nu tugasna eueuh deui eta malaikat teh mang mentakeun hampura ka Allah keur eta jelema berarti lamun enak sajam sabaraha kiceup 2 jam sabaraha kiceup sabaraha malaikat tah nu diciptakeun ku Allah nu tugasna mang mentakeun hampura keur eta jelema makanya istighfar malaikat malah beda jeung istighfar urang mah kosong istighfarna ge bari malaweung istighfarna ge malaikat mah beda deui wali malaikat mah kakasih Allah matak rugi urang amun teu kersa ruang riung jeung para ulama usahakeun sapoe teh ulah tepi ka kosong teu ngariung jeung para ulama usahakeun ngariung jeung para ulama dengan hati yang bersih niat yang baik penuh dengan husnud baik sangka kahartos. Jadi yang kedua amanat itu adalah kenikmatan seperti pendengaran penglihatan itu amanat titipan artinya inventaris dititipi oleh Allah kita tah panon nitip ulah dipakai nilai nu haram nalika ku urang dipakai nu haram berarti khianat kana amanat tah ceuli cepil nitip tong ngadengkeun nu haram pake we ku urang ngadengkeun nu haram berarti khianat urang kana amanat teu nya mata urang kedah seueur istighfar urang teh seueur kalepatan ka Gusti henteu amanat letah diberita kakak dipakai ngomongkeun ka gorengan batur amanat taleta teh dipakai loba zikir loba maca Quran pakai nerangkeun hukum-hukum Allah ieu mah lain kakek ngobrol nu teu pararuguh bahkan ngobrol nu haram pakai ngawadu pakai nipu pakai ngomongkeun ka gorengan batur berarti teu amanat kana nikmat letah berarti khianat kana nikmat letah oh loba tuluy leungeun deui kade eta leungeun teh pandangan teh amanat ti Allah ulah dipake nunggul nu teu pararuguh ya nyokot barang-barang nu haram ku urang
berarti teu amanah. Kalau sagabe jaga anggota badan urang ulah diangge maksiat. Nalika diangge maksiat berarti urang teu amanat. Sabalikna nya teu berarti teu amanat naon cenah? Khianat. Geus sabaraha poe urang sok khianat ka pangeran. Teu karasa urang khianat, mata dipake nu haram, ceuling ngadengekeun nu haram, letah ngomongkeun nu haram, leungeun cukat cokot tulas-tulis nu haram, suku ngalengkahkeun ka nu haram. Urang kudu seueur istighfar. Rumasa we batur buya sorangan loba dosa sarua. Urang teh lamun dijentrekeun mah urang teh bolekerkeun deui wah urang teh pengkhianat geuningan kana nikmat Allah teh nya urang teh hianat kana nikmat Allah, teu amanat kana nikmat Allah teh. Buktina dipake perkara nu teu dipikaridho ku Gusti. Mudah-mudahan urang tiap enjing-enjing muka Quran ieu teh mudah-mudahan ieu teh keur ngalaksanakeun amanat. Cepil urang ngupingkeun nasihat ngalaksanakeun amanat, letah urang pake maca Quran ngalaksanakeun amanat. Mudah-mudahan urang sing istiqomah ngaosna. Sing istiqomah geus beuki karolot teh rek ka kubur. Geus ku teh rek ka kubur teh kudu bener-bener siap-siap. Lain leha-leha abdi badan 100 tahun deui. Aduh geus teh malakal maut teh geus dicabak we can usumna. Can usumna. Kumaha lamun geus usumna? Rek mawa naon ka kubur teh? Rek mawa naon? Nya, man dakhalal qabra bila zad, kaman dakhalal bahra bila safinah. Jelma asup ka kubur teu mawa bekal. Naon mawa bekal? Pare. Rek mawa pare ka kubur. Rek mawa kebang ka kubur. Rek mawa kebon. Rek mawa pabrik. Rek mawa kontrakan. Rek mawa sertifikat. Rek mawa mobil. Rek mawa naon? Amal soleh nu payu teh. Amal soleh deui. Jelma asup ka kubur teu mawa bekal lir ibarat jelma asup ka laut teu make kapal. Sakumaha jagona jelma nu ngaojay asup ka lautan teh kumaha cilaka atuh. Garas aya lauk-lauk anu buas can jerona kilometer can ombakna kitu deui jelma nu maot teu mawa amal soleh. Ti ayeuna sok amal soleh teh sing loba amal solehna sing seueur tong saeutik sing seueur aya waktu sok pokona letahna pake amal soleh zikirna sing seueur sholawatna sing istighfarna ngaosna sedekahna qiyamul lail pokona sing seueur we sagala rupi kasayan sing seueur anu urang mampu dorakana eureunan tobat ka Allah buru-buru nya ulah tutuluyan dina doraka bahaya ya kados teh bahaya teh lamun ayeuna jelema asup ka laut teu make kapal bahaya teu bahaya baru kanan kumaha laut teh jero geus jero teh poek teh jero teh tuluy loba lauk-lauk buas lauk-lauk galak ieu teu make kapal teu make naon cilaka kitu deui jelema asup ka kubur teu mawa amal soleh dihariwakeun cilaka di alam kuburna. Ada ti ayeuna seueurkeun amal soleh terutama tolabul ilmi sing itu amal soleh ieu teh asal bener niatna sok ajakan dulur-dulur urang sing karunya ka dulur ka baraya ka tatangga nya ya anu ngalalangur we gawe da teh kongres we deui sia tah ajak anu kongres ajak hayu urang ka pangaosan kitu kuduna teh nya sing nyaah ka batur. Rasna anu katiluna i'tiqadiyah anu bangsa patekadan amanat nu bangsa patekadan seperti tauhid urang teh kudu tahu nauhidkeun Allah. Jelma teu tauhid berarti khianat. Jelma khianat jelma teu tauhid teh. Alhamdulillah urang mah alhamdulillah nauhidkeun ka Allah nya. Tah tilu kabagi tilu amanat hiji bangsa ibadah dua kenikmatan katilu bangsa patekadan katilu bangsa patekadan
Jadi amanah teh aya bangsa omongan, bangsa ucapan, aya bangsa pagawean, ya aya bangsa pate keadaan ucapan kade tong nu haram diomongkeun teh. Pagawean kade ulah nu haram nu dipidamel teh gitu. Ya. Ya urang hak-hak hamba Allah nya. Hiji ibadah ka Allah, dua kanikmatan ti Allah, katilu hukukul ibad. Hak-hak hamba Allah seperti titipan kade nya. Aya nu nitip ka urang teh lain di aku, nu kuring ieu tanah teh. Padahal nitip lain mere. Kudu puku jong di aku nu urang, kudu puku di mana? Nah, larasnya kadenya urang ulah kitu nya. Lamun urang dititipan ya titipan buru-buru bikeun kanu kagunganana. Enggak pasikeun kanu kagunganana. Dititipan naon dititipan naon pasikeun. Ya mah dititipan naon da nu kuring. Dititipan sertifikat nu kuring ya mah. Hati-hati ya. Berarti nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajaga urang sadayana. Dijantenkeun jalmi-jalmi anu amanah. Sadayana dijantenkeun jalmi-jalmi anu amanah, tiasa ngalaksanakeun segala piwarangan Allah, ngajauhan segala larangan Allah, dikarenakan karena Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.